iman inal mu'minin bisitati anma'in ayyan bagi ayakuna masyian. Bahwasana setiap jalma mukmin prayogi pisan kudu lempang, kudu cicing, kudu lempang. Wal maqalatul khamisatu auzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim wal maqalatul khamisatu lan utawi maqala kang kaping 5 iku qala ngadau sapa Utsman radhiyallahu ta'ala anhu Sayyidina Utsman radhiyallahu moga-moga pilar bendu sapa Allah Gusti Allah anu saking Sayyidina Utsman innal mu'mina satune wong mu'min iku yang bagi peryogi opo ayakuna yanta ono si mu'min iku masyian lumaku isi tati anwain ing dalem nenem piro-piro warna minal kopi saking wedi ahaduha utawi salasawi jenis sita iku ayah kopu iku ayah kopa yenta wali si wong si mumin min kibalin lahi saking arah-arah dat Allah ayah hudayil ingin tanyandak Allah minhu saking mumin al imana in iman waktan nazi'in dalam waktu dicabut nyawa ruya dan riwayatakan opo ana bernama Mas'udin satune ibnu Mas'ud ibu da'a ngadu'a ibu Mas'ud ibni Mas'ud bihada du'ai kalawan ikirah du'a Allahumma ini as'uluka imanan la yartadu wana iman la yang fadu wa kurota ainin la tangkoti'u umurofa kota nabiika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi ala binanil khul Allahumma ya Allah ini satuna ingsun iku as'aluka jaluk ingsun ing Tuhan imanan ing keimanan layar tadukang orang murtad opo iman wana iman lan ingka nikmatan layang fadu kang orang layang fadu kang orang nono sepi beak opo nikmat naim wakurota ainin lan ingka bungahan latan koti ukang orang nono pegat kurota ain wamuro pakota nabika lan ngare lamu rokok tengah ngarencangan Nabi Tuhan Muhammadin tegese Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi'ala jinanil khuldi ing dalam leuwih luhur-luhur piro-piro surga kalanggengan makalah nomor kalima katampi eta ti Sayyidina Utsman radhiyallahu taala anhu. Sahur Sayyidina Utsman innal mu'minin fi sitati anwa'in ayyan bagi ayakuna masyian. Bahwasana setiap jalma mukmin prayogi pisan kudu lempang. Kudu cicing, kudu lempang, kudu tumpak. Dina genep pirang-pirang warna. Naon anu genep teh minal kopi. Dina warna pirang-pirang warna naon warna sieun. Warna sieun. Jadi sieun teh aya genep warna. Sayyidina Utsman jalma mukmin kudu aya kabuktian manehanana kudu leumpang atawa napi kudu numpak. Dina genep pirang-pirang warna kasieunan warna sieun
ahaduha yakhofa min qibalillahi ayyakhudha minhul iman. Nomor kahijina tinanu genep teh kudu sieun ngarasa atanapi ti arah-arah karena Allah. Sieun kumaha ku Gusti Allah ayyakhudha minhul iman? Sieun Gusti Allah ngersakeun nyabut karena keimanan urang, nyabut karena keimanan mukmin. Mata jalaran git iraha tah waktu nasi sieun eueuh pitulung Gusti waktu dicabut nyawa. Anu sakoma gambaran geus bisa ditakeun bahwasanya ketika dicabut nyawa teh urang pan nu ngagoda teh setan dipersilahkan menyerupai indung urang nu geus maot. Setan dibere keleluasaan nyarupakeun bapa urang geus eueuh. Bahkan setan diijinan ku Allah nyarupaan guru urang geus eueuh keur urang sakaratul maot. Bari ngagoda pokna kitu nana teh pirah-pirah teu dibagian. Pokna teh jang tong percaya iman Islam teh lah bohong diri tu teh eueuh nu ngaran Islam nu puguh mah Nasrani we jeung Yahudi nu aya teh karasa ku umat oh kitu pancuk indung padahal setan ngarupakeun indung tadi dinya teh urang kantenan pisan butuh pitulung Gusti butuh pitulung Allah supaya ditetepkeun iman Islam urang sehingga urang ketika ditalkin kudu nyaraksian urang bisa nuturkeun talkinan-talkinan anu keur ngaralayan ka urang dengan ucapan-ucapan kalimat thayyibah. Atuh eleh ketika urang bisa ditalkin kalawan nurutan kana kalimat talkin eleh tan ngarupakeun indung ngarupakeun bapa ngarupakeun guru. Alah atas dasar naon eta bisa kitu teh atas dasar pitulung Gusti Gusti Allah mata di dieu menta kudu sieun pisan urang ketika dicabut nyawa teh sieun dicokot sieun teu ditulungan ku Allah urang bisa selamat urang bisa nyelametkeun kaimanan kaislaman urang sieun cilaka di akhir-akhir sehingga Ibnu Mas'ud mah ngadua menta tetap iman Islam teh bahasa Ibnu Mas'ud Allahumma inni as'aluka imanan la yartadu wa na iman la yanfadu wa qurrata ayunin la yanqati'u wa murfaqata nabi ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi ala jinanil khuli bahasana Ibnu Mas'ud wa murfaqata nabi ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi ala jinanil khuli bahasana Ibnu Mas'ud cek itu dispeta terus hayang naon teteh hayang ditulungan ku Gusti detik-detik sakaratul maut supaya urang husnul khotimah supaya urang teu lepas kaimanan jeung kaislaman urang. Teu kagoda kuru tadi nyarupakeun indung teh, teu kagoda kuru nyarupakeun bapa, teu kagoda nunggu nyarupakeun guru teh. Bari Allahumma ya Allah ini saestuna kaula cing Ibnu Mas'ud as'aluka saestuna kaula teh nyuhunkeun ka Gusti Allah. Nyuhunkeun naon? Imanan layar tadu bere Gusti rizkian abdi ku kaimanan anu henteu ka keunaan kumurtad. Wana iman layan padu jeung kanikmatan Gusti di dunya wae wae iman kanikmatan di akhirat layan padu anu teu pegat-pegat. Anu teu pernah surut. Wa qurrata ayunin layan qati'u jeung Gusti bere abdi nyuhunkeun ka Gusti teh kana kabungahan anu henteu pegat-pegat. Bahkan Gusti abdi teu cukup kitu wungkul. Wa murofa kota Nabi ka sallallahu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi aladinil hurji Gusti moga abdi dihijikeun jeung Nabi Gusti nu nami nyatana kangge Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di surga anu mahalang langgeng tuh RT dawamkeun Allahumma inni as'aluka imanan la yartadu wa na iman la yan padu wa qurrata ainin layan qati'u wa murafaqata nabihi ka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi a'lal jinanil kul kulli ka eta jadian eta sok bingung ieu sok bingung ngadua ngajarkeun teh cenah abdi teh di mana teh bisa ngadua teh ya sok bingung ngadua cenah suka apa nyadua rek daang atuh baca ta salat teh Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabanna gitu. Cenah naon? Cenah naon sababna? Ora halus eta ge dua. Bahkan pernah katanyaan eta teh mau diasongan budak keur marhaba sok bung ngajar teh bisa ngadua cenah lima. Dua daang apal teh dua daang. Paringa daang apal paringa daang baca we eta sok.
pas diasongkan budak tenyaan kan sigarek dihakan anak budak batu sigarek didaang padahal teu salah ieu Allahumma ya Allah barik lana moga Gusti ngaberkah keur ka abdi sadaya ima dina perkara rezakan nu geus masih ada rezeki rezeki budak ya ka abdi sadaya wakina eunya tong rezeki tong daangeun wae mana anana rezeki budak kan diasongkan ka urang teh wakina ada banar di moga Gusti ka abdi jeung ka ruga budak ieu ya sing salametkeun abdi jeung ruga budak ieu inung bapana ieu jeung budakna kena ada neraka halus tuh dua balik lana ge. Pake adi teu bisa-bisa ting mah. Atuh sapu jagat teh sapu jagat. Robana atina fid dunya hasanah. Wa bil ah. Naon ari mah tangga doa mah nu majarkeun teu bisa ngadoa bingung ngadoa. Coba hiji stel. Oh, baca di bari talar Allahumma inni as'aluka iman la yartaddu wa iman la yafaddu wa qurrata ainin la yatimu wa wafaqata nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi a'la jinanil khulbi. Gitu. Dawangkeun teh deh. Eta teh riwayat Ibnu Mas'ud hayang disalametkeun ka iman. Maka hiji tah kurang kudu boga rasa sieun ku naon ku Gusti Allah teu ditulungan dina waktu sakaratul maut wasani lan utawi kang kaping done iku aya kopa yen tawadi si mumin min kibalil hafadoti saking jihad malaikat hafado ael katibina tegese piro-piro malaikat katibin malaikat katibin teh malaikat tukang nuliskeun amal alus amal gor li amalil ibadi kadue piro-piro hamba ayat tubuh inggen ta nuliskeun hafadoh alai ngatasé si mukmin ma ing barang yaftadihu kang ngarasa wirang si mukmin yaumul kiamati ing dalam poe kiamat. Oh, nomor kedua, orang kudu boga kudu cicing dina rasa sieun. Sieun naon? Sieun ti jihad malaikat hafadoh anu nuliskeun kana pirang-pirang amal urang. Berarti malaikat naon hafadoh teh? Malaikat rokib jeung ati tukang nuliskeun amal hafadoh. Sieun dina naon? Sieun ayat tubuh alaihi mayat tadihu di yaumul kiamah sok bayangkeun. Sieun malaikat hafadoh naruliskeun kana pirang-pirang pagawean urang anu kira-kira jadi kawirang teh di poe kiamat. Cenah di poe kiamat bakal tingku era urang dipertontonkan kesalahan urang teh kamar urang cenah daging beungeut teh ceuk. Bakal tingku era. Era di dunia mah sebenarnya geterakan 1 tahun 2 tahun 3 tahun geus leeh. Geus laas 3 tahun geus parahoan deui kana kasus. Nya kasus ayeuna-ayeuna nu keur rame geus jempling deui. Pan gebiar kamari mah medsos terus-terusan. Gebragana ku sabaraha 2 minggu. 2 minggu, geus 2 minggunya beres, geus masuk penjara. Jempling deui euy. Dianggap teh dianggap hal biasa deui eta kalakuan anu sakitu hebohna teh. Da geus masuk penjara teh. Tapi naon kayak di akhirat cenah. Di kamar urang mah roplok cenah, caroplok gitu. Jadi kos nu longsor cenah daging tina beungeut teh kos bungkit anu longsor gitu. Korolok gitu, soroson. Dipertontonkan deui, narapal deui cenah, soroso deui. Maka timpu era gitu. Da urang teh hayang kur boga sieun diwiwirang akibat boga perbuatan maksiat ka Gusti, hege diwiwirang dituliskeun goreng ku malaikat hafadoh. Kewe kawirangan meunang ka akhirat naudzubillah. Mudah-mudahan matak dawamkeun nya Allah masturna bisi trikal jamil. Cek saya Sulaiman aja juli mah pan ditu matahanana. Saya Sulaiman aja juli mah anu ngarang naon teh? Anu ngarang dalail khairat. Aya pan Allah masturna bisi trikal jamil ya Allah tutupan abdi bil jamili kalawan ku pirang-pirang sifat halus. Bidin wa dunya wal akhirah tamahan dina perkara agama, kawirang perkara agama, kawirang perkara dunia, kawirang perkara akhirat. Yang ditutupan jadi teka nyawan goreng nanti teka nyawan, sudah halus ya padahal goreng ya sampai ke detik ya Pak Marit. Sampai ke detik ya orang teh minangkana, ini nanti lain minangkana orang teh mata kurang bisa kikian teh
ayam burang teh masih kena di mana ayam burang teh ditutupan ku Gusti Allah. Ayam burang coba lamun ayam burang dibuka ku Gusti Allah nyaut eteuy wani riungan jeung batur. Nyabuka ayam kitu nya boga urang. Kadang-kadang bisa dihormatkeun ku batur teh karena ayam burang teu dibukakeun ku Allah. Tanya Gusti ditutupan. Ayam burang teh kirang-kirang kesalahan. Tah di akhirat mah moal kitu. Dibubrakeun. Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam. Katambi saking Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam di kengan kolang ngadauh jeung Nabi. Wuduhu dunya utawi kawitah. Tuh. Dia mah kawirang akhirat kan. Wuduhu dunya utawi kawirang dunya iku ahwanu min wuduhil akhirah. Iku ahwanu leuwih hampang leuwih enteng. Min puduhil akhirati tinimang saking kawirang ing dalam akhirat. Rawahu ngariwayatakeun ka ieu hadis Sa'ad Tabrani Anil Fadli Imam Tabrani katampi ti Syekh Fadil Imam Fadil. Tuh. Anu dicek dina hadis. Puduhu dunya enteng kawirangan dunya mah cara tadi teh. Kur dua minggu cai ramai lagi cai nusak itu gebiar teh nusak itu heboh teh kur dua minggu kadia namanya biasa deh ya. Komo anu naon teh anu tersebutkan anak buah namanya malwani yang warna goreng kan nggak misalkan dunungan anak misalkan nunyan kawirangnya na MT misalkan itu patur tengah romogan ya patur orang mengabela ditarutupan orang tidak kawirang wala ngadau sapa al munawi imam munawi ayal arul hasilu li nafsi min kasfil aib ayal aru tegese utawi al aru teh celak geus kacelaan kacacadan aru al hasilu kang hasil li nafsi kadue awak sawiji min kasbil aibi saking mukakeun kaeban pi dunya ing dalam dunya bigos ditapasuli kalawan neja atanasuli keluar lah ikos ditanasuli kalawan neja keluar minhu saking ar ada kayak kecelaan dia iku ahwanu luwi hampang lebih enteng min kitmani hitini mang saking nyumputkan kecelaan ila yomil kiamati maring dina kiamah hatta yan suro sehingga gumelar dan nyebar opo al aru wayastahiro lan dari masur al aru pil mokipi indalem arah-arah mahsyar mokip tuh tinggal kagorengan kecelaan anu ngahasilkeun anu dihasilkeun anu hasil kana awak urang kana awak diri pribadi min kasbil aibi tina mukakeun kaeban di dunya bikos ditanasuli kalawan neja kaluar tina kacelaan maka eta leuwih enteng tibatan nyumputkeun kacelaan di poe kiamat leuwih enteng hatayan suro wayastahiro ilmokipi sehingga kecelaan ke di kiamah mah digelarkan ditemrakan bahkan dimasyhurkan diumumkan di mana ilmokipi di ala mahsyar sehingga umat anu aya terkumpul teh jadi arapaleun lain umat Muhammad Kanjeng Nabi Muhammad unggul lain babaturan urang unggul mah paleun teh or umat Nabi Allah Adam itu ada raya didinya. Raya didinya ngumpul tapi wah, diumumkan itu ya, umat-umat terdahulu gak rapalen karena kegorengan kurang.
ada di dunia mah pan kurnya. Sabulimbok. Wali dari kalian karena iki lain karena iki lama wakwa samang-samang satu mimba. Sobo batu sahabati setengah sahabat Nabi. Izina ing dalam zina wa arofa lan rangken. Sobo batu sahabat hadal hadisa ing ikil hadis. Akorro mangka ikrar sahabat baru sahabat bidalika kalawan ngalaku ken zina laku kadue Nabi sallallahu alaihi wasallam. Liyahuddahu darapun yang tangahad kangjeng Nabi ing ba'du sahabat walam yarje lan orang ngabalikan ba'du sahabat lan orang ngabalikan ba'du sahabat anil ikrori ing atase ikror ma'atari dihi ing dalam sumertane ta'rid nyindiran kangjeng Nabi SAW lahu kadue ba'du sahabat dirujui kalawan ngabalikan liilmihi karena ikrorne karena ikrorne si badu sahabat biana padiha tahu mangka satu hune kawirang badu sahabat di dunia ing dalam dunia biko matil hadi kalawan ngadeg genehad iku ahwanu lewi hampang min padihatil akhirati. Ini mang saking kawirang ing dalam akhirat. Tuh tingali sahabat mah berani kieu. Sahabat mah kulantaran apal para sahabat yang kawirang di akhirat leuwih banget tibatan kawirang di dunia. Maka sahabat ketika padahal teh awal-awal nu apaleun bujeng-bujeng babaturanna sehingga kangjeng Nabi teu apal. Teu apal naon teu apal karena kalakuan eta sahabat. Kalakuan naonana kalakuan gorengna. Karena kalakuan gorengna sahabat. Tapi kumaha manehna? Walidzalika ku sabab tadi da engke mah digularkeun di alam mahsyar, di maukib digelarkeun ka gorengan teh dibuka ka wirang teh. Ku sabab sieun nah, sahabat mah berani mari. Walida lama waqa'a ba'du sahabat di fizina. Tuh. Wa arafa hadal hadis. Aqarra bidzalika lahu sallallahu alaihi wasallam liyahuddahu wa lam yarji anil ikrar ma tadi di itu. Ku sabab apal kana hadis anu tadi teh ha? Sahabat mah ikrar cenah. Dina naon dina perkara zina padahal lu apaleun mah zina teh. Tapi kumaha langsung sumping ka baginda Rasul. Bahasana kumaha ya Rasulullah, kamu cek urang mah. Abdi geus ngalakukeun dina. Buru abdi gerahat, gerah-gerahat, gerahat teh antara. Isos. Gerah hukum abdi. Adal hadis. Aqarra bidzalika lahu sallam. Liyahuda hayang digili dulu langsung di dunia. Naon sabar da apal yen kuwi wirang akhirat leuwih banget gitu. Padahal teh emang apal mana yang ngalakukeun dina tak berani kitunya kapungkur dulu di Yahuda walam yarji itu Gusti abdi geus ngalakukeun dina sok gerak abdi gerak kisos ku Gusti kok lagi gitu kan di Yahuda walam yarji jeung mah jeung teu ngabalikan di eta bari sahabat teh karena naon karena jinah teh ane ikrori tina ikrorna mata didihi dina nyindiranna Kang Jinab sallallahu dirujuk bab. Nah, sahabat cenah liil mihi bi anna fadhiha tau fi dunya bi iqamatil hadi ahwanu min fadhihatil akhirah. Karena sanyanya nakawirang anu terjadi di alam dunya bi iqamatil hadi ku ditangtukeunana had atana pi ku di adegkeunana kisos hukum-hukum hukum had hukum anu eta. Ahwanu eta teh leuwih hampang. Ayeuna panen anu referendum ke mana teh Aceh deh. Anu dibere di daerah anu diberi kebebasan menjalankan syariat Islam cerita nih. Eta loba ayeuna teh nih. Nu jarilit. Tuk kata waktu sapungkur di jilidna model kitu teh nya. Taekeun ka panggung ning ayeuna mah di Aceh ning sukeun ngadeg dadi na berita. We jemaah. Ini cambuk nih hukum cambuk teh. Tambah heula teh kitu, hayang dicambuk buru-buru.
ahwanu eta teh leuwih hampang campukan di dunia mah min padi hati akhirati tinimbang engke kawiwirang nu nu bakal terjadi di akhirat lamun teu katobatan. Wasalisulan utawi kang kaping telune iku aya hopa yen ta wadi si mukmin min kibali syaitani saking arah-arah setan ayubatila ingin tangga batalkan si mukmin amalahu si setan dulunya ayubatila ingin tangga batal ngabatalkan si setan amalahu ing amalan si mukmin asoliha kang soleh. Nomor katilu urang teh kudu lempang dina sieun sieun naon sieun ti jihad atanapi ti arah-arah setan sieun naon ku setan sieun ayubatila amalahu sieun ngabatalkan kana amal urang amal naon anu mun ku manus saleh ngabatalkeun kumaha nya ngabatalkeun mah kumaha teh anu geus saged terjadi jong lah di siang geus bisa dicegah mah mangkat ka masjid atuh ngan wayahna we sok wuduna kitong bener ari PT eta wuduna teh bener ceh bener da ku sok tiris ya tetong tong nemen-nemen ting tong sampurna wudu teh tah setan geus sok we ka masjid mah atuh sok laksanakeun ngan wudu tong bener eta wudu dibenerkeun disampurnakeun aduh tengah warung keneh wae pak leuhek bae atuh wudu geus sing bener atuh sok geura mangkat ka masjid bae ngan di masjid bae engke maneh tong bener terus teh ta urang teh singsieun kitu singsieun ka goda singsieun neangan di mana celah celah setan rek asup ka urang ketika aya jerojo ngajak-ngajak kana anu bertentangan jeung syariat buru-buru tolak ka urang kitu singsieun kitu tangges kitu teh kumaha tah pekte paratnya ka masjid bener geus di masjid teh. Ari maneh geus bisa dicara mah tuh rek salat masuk ke salat ngan sok ge. Aya hate hayang katangar mah tuh batu. Tatakeun hate teh nyana ria. Tuh, jadi batal amal alus teh. Jadi batal menurut teh amal alus teh. Padahal di dieu teh geus naon, geus maksakeun tiris-tiris ge wudu disampurnakeun. Geur tuluh ge dihudangkeun, salamet terus tapi di dieu tuh digolencerkeun ku setan. Tasingsieun cara kitu teh. Istighfaran buru-buru ketika lamun aya boga rasa kitu astagfirullahaladzim gitu mangkat siat setan gitu warobiolan uteh kang kaping 4 teh nomor kaopat urang kudu sieun kudu cicing dina sieun teh dina sieun naon aya hopa iku aya hopa yen tawa di si mukmin min kibali malakil maut ti saking meki saking arah-arah malakal maut aya hudahu sieun ku naon ka malakal maut teh sieun ku jadi menah henteu teh ningalikeun teh teu dohir ieu sieun naon aya hudahu sieun nyokot malakat ngalap malakal maut ing si mukmin aya bido togo tegese nyambut nyawa malakal maut ruhahu ing ruh mukmin halakaunihi ing dalam tingkah buktine si mukmin pigo platin ing dalam waktu poho anilahi saking Gusti Allah taala bagtatan hale kaget aya pujaatan tegese kaget min gurita kondumi ti saking ora nono kang miheulaan min gue ditakodumi sababi mauti saking ora nono andingine sababi mautu urang lah ngintip ka badan urang teh malakal maut kudu sieun urang ku malakal maut cicing dina sieun atanapi lempang dina sieun teh nomor ka opatna sieun ku malakal maut sieun naon ku malakal maut sieun manehanana ditugas ku Allah nyabut nyawa urang sedang urang keur poho ka Gusti Gusti Allah kan dina posisi goplak gitu. Minta pangrasa we Gusti, minta terus-terusan penta rahmat Gusti yang selamat Gusti Allah khatimah. Bagtatan kalian kaget we. Bahkan min gue ditakodumi sababil maut. Kalayan maut nateh dibere kaget sabab teu dibere tanda-tanda anu nyababkeun kana maut gitu. Contoh awak cageur. Ari PT, kurus di arah kau. Dah awak cager teh, ger sehat, asam mual mawak teh. Pas ger calang aku ger ha teh, calang aku ger pincet. Kaselak, langsung terletak di power gentek itu. Tak kerusian cuma lekar mawak teh di segitu. Kurang parkir pohon ger sudah. Wal komi sulan utai kang kaping lima nih iku ayah kopa yang tahu di si mumin. Min kibali dunia saking arah-arah dunia aye mata iha tegese kabungahan dunia wazai wazinatiha lan kagindingan dunia ayak taro ingin takatipu si mumin ayat ma'ina tegese teng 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 trem si mumin biha kalawan dunia
Watus gilahu lanungkulkeun dunya ing si mukmin anil akhirati saking akhirat. Wayansa lan mohoke lan poho si mukmin awalaha ing piro-piro pakewu akhirat. Nomor kalima kudu kabuktian cek ibnu nanti saya teh. Cek Sayyidina Utsman ya. Kudu kabuktian cek Sayyidina Utsman. Yen urang teh kudu cicing dina sieun teh sieun nomor kalima nanti sieun ku. Ku malakal ka sieun ku kudu nya. Sieun kudu nya. Artinya sieun teh otomatis ketika urang boga rasa sieun bakal curiga hate. Ketika urang bakal curiga, pasti urang bakal hati-hati ka ditu. Ulah sate pancurigaan, curiga mah kudu supaya hati-hati. Kudu lempang dina sieun ku arah ku kudihat dunya. Aye mata iha tegasna kangeunahan kaenakan dunya. Sabab naon? Sabab dunya teh aya supaya henteu katipu. Supaya henteu tenang ya hate ku katungkulna dunya sehingga poko kaurusan watus gilahu anil akhirati katungkul si mukmin anil akhirati urusan akhirat wayansa ahwalaha jeung poho karena pakeuna akhirat nu sakitu dahsyatna akibat ku resep ku katungkulna akibat teu sieun ku dunya akibat sieun dunya kurang boro-boro sieun kareangan pan budak-budak dunya nanti pan urang mah budak-budak geus di sini ari sieun mah kudu mabur mun aya teh mah. Aku lama justru udah mau gede tangan nih. Baik, penting mah dunia dunia lama. Ayah dunia kan dunia lama. Tangan anak dunia dunia lama. Wasadi sulan utawi kang kaping nama iku ayah hopa yang tahu di si mumin min kibalil ahli saking jihad kata nabi arah-arah ahli ahli tesaha ya ahli-ahli orang keluarga anak pemajikan wal iyalilan anak rabi wahum lan utawi iyal ikuman wong yamunuhum kang ngabiayaan si mukmin ing iyal ayas tagila ingin tangkulkan si mukmin katungkul si mukmin bihim kalawan itu ahli wal iyal payus gilunahu mangka nungkulkeun ahlu wal iyal ku ing si mukmin andikrilahi saking eling ka Gusti Allah wa an taatihi lan saking taat ka Gusti Allah. Oh. Nomor kagenep na urang kita tetep kudu boga timuru kudu boga rasa sieun sieun ku saha sieun ku pamajikan sieun ku anak lain sieunna lain sieun ieu mah lain sieun boga timuru ke urusan akhirat. Sieun naon? Sieun yen maranehanna teh keluarga jeung anak rabi urang teh ayas tagila bihim urang sieun katungkul pengurus anak jeung urus pamajik. Sahingga ngelehkeun kana eling ka Gusti. Usaha belaan teu salat, usaha belaan teu ngaji, usaha belaan merjuangkeun saha nganapakahan. Pan wajib ieu nganapakah, Kang? Wajib tapi aya sebab saja bila tina napakah teh wajib ngelmuan sebab napakah batina pan urang teh perlu anu perlu dijejelkeun kana hatena awewe kana hatena lamun teu ngala nya kitu teh apa maka wajib ngaji poho teu puasa akibat perjuangkeun anu jadi anak ti pamajikan ngabelaan eta teh pohoe terus nanang-nangan yang nek anak e jeung pamajikan terus-terusan taat ka Gusti Allah lesot langsung eleh ieu ieu ge rek jeung hade kana jadi inung oge teu tulus sabab sieun pamajikan jeung anak. Sementara pan anak lalaki mah teu pegat ku saboga anak di pamajikan. Dak lalaki mah beda jeung dak awewe.
jadi wal makolatu wal makolatu sadi satulan utawi makola kang kaping nanam iku an aliyen katampi saking sayidina Ali radhiya muga-muga tilar bendu sebuah lugus ya Allah anu saking Ali wa karomalan muga-muga ngemuliakeun Gusti Allah wajhahu indate Ali anahu satuhune Ali iku kolangan di Ali man tapi sapa wong man jama'a sita takhisolin lam yada lil jannati matlaban matlaban ya matlaban wala anin nari mahroban manute sapa wong jamaah kang ngumpulkeun siman si tata hisolin ing genep piro-piro perkara lam yada mangka orang ninggal siman elam yatruk tegese orang ninggal siman lil jannati ing surga matlaban ing tempat nggon panyupri wala anin narilan orang ninggal sima wala anin narilan orang ninggal saking naraka mahroban inggon kabur ayah hadis itu tegese utawi ikilah kang nenem ikumapatihul janati piro-piro koncine surga wa magoli kunari lan piro-piro tulape naraka makola anu kagenep katampi di sedina Ali bahasana manjama si tatahi solin lam yada lil janati matlaban wa ala ninari mah marobat jeng sedina Ali sasajal manu ngumpulkan kena perkara iya maka henteu ninggalkan manehanana kana naon kana surga yen surga teh dijieun tempat anu diteangan yen naraka teh dijieun tempat anu ditulakan artinya kudu jauhan tegas nama itu mapatihul janati wa magolikun nar tegas nama nu genep ieu teh nyaeta kuncina surga jang bisa muka lawang babna jeung tulakna naraka supaya ditutup bisa nutupan bisa nulakan anu genep ieu awaluha utawi kang kawitane saking sitah aropa iku aropa warusiman Allah ing Gusti Allah taala malur Allah bianau karena satu negusti ing satu kalawan satu negusti Allah iku khalikuhu kang adama iku khalikuhu kang adama man warozi warozi kuhulan ngarizkiane si man wa mahihihi lan ngahiru ngawuripaken si man wa mumituhu lan ngamautan si man fa'ato'ahu mangka nuli turut si iman ing Gusti Allah bahwa kopahu mangka utawi ngamua pakotan atau nyaruaan ngakuran ngamua pakotan si iman ing Gusti Allah piawa mirihi ing dalam piro-piro perintah Allah nomor kahijina mana tuh anu bisa jadi kunci surga jeung tulak neraka teh kahijina aropalloha fa'atohu urang kudu wawuh ka Gusti Allah. Wawuh ka Gusti Allah. Wawuh kumaha? Wawuh boga rasa diri yen Allah teh anu nyiptakeun, Allah teh anu ngarizkian, Allah teh anu ngahirupan bah kaituna Allah teh anu geus ngamahnung bisa ngamaot, ngamaotan. Kulantaran geus sadar diri yen Allah nu nyiptakeun ngarizkian nu ngamaotan jeung ngahirupkeun, fa'atohu mangka yakin si man si jalma teh bakal terus-terusan turut kana perintah Gusti. Gusti Allah bakal ngakuran karena pirang-pirang perintah Gusti Allah muapakohu piawamiri tewani nyempat ke Gusti Allah karena pinabrak karena pirang-pirang perintah karena pinengar karena pirang-pirang larangan istri Tuhan hiji tecena nujani naon teh kunci surga tulak naraka patohu lah itu hati ke Gusti Allah waropa lantaping done warusiman asyaitona insi setan dianahu karena satu setan iku adubuhu musuh si iman
Pasohu mangka nuli nyulayan si man ing setan. Aya kolapa tegas nyulayan si man amrohu ing pangajak atau napi ing parentah setan. Nomor kedua sing sadar diri sing apal urang kasaha ka setan. Yen setan teh jelas-jelas dina Quran geus setan mah aduwummu mubin musuh nu nyata teh weudeui setan. Lamun ditanya ente teh mane boga musuh di dunia boga ing loba musuh mah. Saha sok sebutan di dina hiji si iblis kadua si setan kitu si iblis. Hayo ta golongan setan unggul. Setan ngejin kafir itu musuh aing ta eta. Aku musuh jelas dina Quran oge. Bahwa asyaitu aduhu mubin setan teh pirang-pirang musuh anu nyata mah eta geus jelas. Ada teu golongan jelema bukan musuh teu aya henteu golongan jelema mereka batur kabeh eta al mu'minuna ikhwana al mu'minun wal mu'minat ikhwana dulur kuring eta kabeh ge mu'min lalaki mu'min awewe menal mu'min masih lama gitu musuh deka setan gitu tak kulantaran geus dia kulantaran musuh pasohu maka kurang kudu naon kudu disulayaan pangajakna musuh pabiasan kitu leuce sok ngunglin urang jeung musuh mah akur jeung musuh sok ngunglin misalkeun contoh ya contoh misalkeun nyaan urang teh boga musuh ti golongan jelema nyaan saha we maru pas dina hiji poe maru teh kabeneran make baju beureum. Belum teh pake baju beureum sarua baju mah jeung aing beungeun kitu sia teh digana urang balik deui da ganti aing mung akur teh mung akur aing kehelaanan aing kudu akur jeung maru mah. Ayo kebeneran musuh orang teh pas liwat kawetan maka naon yang dinding gitunya wah kajian ting kurang bogan bener saruan gitu pakaian hayang pasti nyulayaan dimana anak tak gitu deh orang kulantaran ngesedi aku musuh numubin musuh anu nyata si setan teh maka kudu disulayaan kirang-kirang pengajak mana anak ngajak ngetan aing rek ngulon setan sok lah ngajak ngidul aing merek ngaler gitu si teh mah ngawaro ngajak aing emang ngulon aing rek ngetan ngajak kalur aing rek kahanap ayo sulayaan terus bertolak belakang jeung setan karena pirang-pirang parang pangajak parentan. Waropa lan kaping tulune weruh. Jadi nyulayaan karena pangajak setan teh jadi kunci surga jeung tulak pantu neraka. Waropa jeung ka lan kaping tulune weruh siman al akhirata ing alam akhirat bianaha karana sakalawan satuhne akhirat iku darul baqoi desa kalanggengan. Patola bahamang kajupri si man ing akhirat biis bistinda dizadi kalawan cawis-cawis bekal laha kadue akhirat sing sadar diri yen akhirate teteh desa kalanggengan moal balik di ke alam dunia moal bisa balik di ke alam dunia jadi sing sadar diri urang sing wauh yen alam akhirat teh alam anu mah bisa balik deui alias langgeng salalawasna di ditu. Nya cara urang di alam dunia bisa balik di teu kana jero beuteung. Heuh kitu sok urang mundur aya urang mundur. Urang mundur aya urang mundur. Ketika di alam arwah pindah ke alam rahim. Di alam rahim hayang balik di ka alam arwah bisa mah. Tah kitu. Ngeun nu alam di alam rahim geus digubrakeun ka dunya, hayang balik ti ka alam rahim urang ka jero ka rahim inung urang. Geus mustahileun lah. Meskipun konggang munggu Gusti mah da barang-barang naon teh jaiz ke Gusti nya. Ke Gusti Allah mah dan wajib mah 20 nu mustahil ke Allah mah 20. Sesana mah pan mungkin wujud kabeh oge. Tapi ceuk akal jeung ceuk adat asa mustahil urang kudu balik deui awak geus ibadahna kudu asup deui ka jero beuteung inung gitu. Wah mustahil ceuk akal teh gitu. Tak ketika musail gitu, tah nu kitu di nu di alam kubur. Hayang balik di berurut tadi teh ka tukang ka alam dunya tuh mah bisa. Kemudian nu di alam akhirat gitu. Engke. Jadi tah jadi ieu mah geus barisan anu mundur, barisan maju kabeh terus. Abring terus dialeutkeun. Ada digiring ha. Hakikatna mah digiring, diputerkeun pangih, geus dilakonkeun nya. Turun dituntut, diputerkeun gitu. Tapi teu bisa mundur tadi, teu bisa balik arah. Terus tadi itu celok geus tempat kana kalanggengan cicing moal bisa balik deui gitu. Iwarti naon meratapi kahanyakalan di dinya. Sehingga anu geus asup ka jero kubur pan gobuakan cenah menta balik di kalam dunya.
Ngan eueuh nu di alam dunya menta balik deui ka alam rahim ilung mah eueuh. Napa sababna da geus teu kabayang. Ngan anu di alam kubur pan balik gogrowan cenah. Gusti, sataun atuh sataun. Wah, baru geus sataun. Sabulan atuh sabulan, baru-baru geus sabulan. Saminggu, saminggu Gusti, baru-baru saminggu. Sapoe atuh sapoe lah Gusti atuh. Hayang balik ke ka dunya, hayang-hayang balik ke dunya. Ari pokna teh ah boro-boro sapoe sapoe. Sajam sajam sakedet netral lah sakedeung abdi hayang ka dunya. Hayang naon atuh? Nya surat Ali Imran pang terempat. Abdi mah Gusti hayang ngainpakeun kabeh anu harta nu nepi ka bumi hayang ngainpakeun. Rek ngainpakeun pirang-pirang harta nu abdi hanya kalah tuh. Geus teu bisa. Ya kitu deui eta kitu. Jadi lamun urang geus sadar diri alam akhirat alam kalanggengan diri teh sakeut teh. Alam panenggan, insya Allah maka atu orang pasti pan urang liar. Ketika orang liar ka hiji daerah, hayang dicaritakeun di panyabaan rek lila, pasti perbekalan teh bakal disiap. Tak kitu. Urang ka huma ka itu saminggu mah balik pan mah mekal teh beas-beas we meureun. Saminggueun gitu saminggueun. Ari pek teh teu mahi dina jarak saminggu teh ngahuma mah bisa balik. Oh, acan geus saminggu sebiak manten beas teh eta jatah 2 kali. Ngaliwatna 4 kali si eta mah. Balik deh kak. Wah, can beres saminggu geus balik manten. Tadi dunia. Tapi bekal ke akhirat. Iwat hanya akal. Gusti, aduh, bayi hanya akal. Kurang kene gini. Ya pasti kurang. Nah, soalnya pasti kurang. Pan lilo aja mana gitu. Pan salah lawat, senang mahal balik deh. Mata ulah boga rasa nu serba amal we deui. Lamun badena amal 60 tahun ting sabaraha poeun, lamun lain ku padol Gusti mah jang di akhirat teh. Ting sabaraha poeun gitu. Boro ge sapoe sajam ge nyao. Nyao teh teuing mah. Istuni mah padol Gusti we, anu salamet teh. Anu cilaka ku adilna Gusti urang. Eta ku adilna Gusti. Ting sabaraha poeun rajang, jadi bekal urang ladang maca subhanallah 33 sabada salat teh. Alhamdulillah 33, Allahu Akbar 34. Jadi pas 100 air nyebat ke 33 we. Kan jejegan eta ku kunaon? Allahu Akbar kabir walhamdulillah kasira subhanallah. La ilaha illallah syarikalah wa mulku wa la kulli syai'in qadir ternyata. Jadi jadi 100. Tah kurang kene ce 33 teh bawa ce. Bapak. Kurang kan tu sebab dah perbekal dah sebab kehidupan anu mal balik ni mal bisa nyangan bekal ni. Jadi hari ngah humama balik kalemur kubu ayah kene tehangan dek. Ia mah gua tehangan dah sebab tak balik lagi pun tu bisa. Tu bisa balik. Lalu ya. Sebenarnya yang nyomun kalau kalau nyom bisa nyom. Baru lokoi. Kalau bisa nyom, dulunya apa? Tempo awal tu minyak mula tu.